Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'd. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wa ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadrati Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram lahum al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila al-qubur jami'al muslimat wal mu'minat abaina ummahatina wastadina wajadatina wali amamina wa amatina wali ihwan akhwatina wa masyaihina wa pukahina ulamaina wa asatidatina lim hakuna alaina khususan daru isaimah ulari gua pengahum ala fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nasihat maqasidina wali salamatina wali qadha hajatina wali subuti imanina wali sihati wasmaradana wali sabda benar-benar berkelepas dia. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim arrahmanirrahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la ma'juda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah minallahi narjul ghufran ya rabbana ya karim ya rabbana ya
Para ibu, para bapak, pangwasan sadayana, kepada orang serang bersyukur orang kalau subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah orang dinasatan ya orang tiasa dikeresakan kalau subhanahu wa ta'ala. Tiasa kempariung dia patempatan naga orang ngalaksanakan dan kewajiban orang bukasna tala boleh lebih. Ada bonambodahan dengan orang kesayana disarang langsurna rahmat magfirah Allah ka orang sadayana. Suatmi wassalam mudah-mudahan tak semeras selama ditelibatkan ke penulang sadayana. Habibana wa nabiyana kangjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinareng kaluhurna para sahabatna tabi'in tabi'ahna bagi umat mantena atas meras matabah kangjengna mudah-mudahan kepeturang sadayana sindangkeun umatku mantena. Salajengna atuh sakum biasa sateacan ngalajeng panderesan urang sareng urang simsami ngadua ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan rupin wajantan pamaksa dan orang sadayana bahwa pamaksa dan dunia yauhroya pamaksa dan pribadi paksan kula wargi pala putra serangka masyarakatan mudah-mudahan pemerintah gampilan kalan carmu subhanahu wa ta'ala kanggop di jalan nana mudah-mudahan di masa kurang sadayana enggak dikun kula subhanahu wa ta'ala kalayan ayadina idaman tenang. Wadu-wadu orang anu karasan pasian musibah cocok itu damang kalau subhanahu wa ta'ala sawat itu damangna nolepannya watna boh itu damang batina dimana ayana boh sepuh boh anom islam bagatna belususnya etang itu damang dia nyata bikokom oke nusanesna mudah-mudahan sebab itu damangna di pasian kesobaran kat tawakkal subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan disehatkan sakuma biasa biar subhanahu wa ta'ala panyawatna jantan kiparat kau kelapatan aranjen. Salajengna tuh para putra putri puturang anu jeung ngalaksanakeun tabelami di matolabna boh di sekolah ari pasantren di mestali menu kuliah mudah-mudahan sebab tolabna paparing kagampilan paparing kalancaran kesehatan sinareng kacerdasan kula subhanahu wa ta'ala paparin ilmu seueur kalayan anu manfaat. Oke, maslahat nahiratna manfaat ngadi pribadi, manfaat ka kulawargi, kota tangi, sinara manfaat ka kaum muslim-muslimat sadayana, mudah-mudahan ilmuna jantan bakal ka rajana tiasa na jantan jami solih-solihah bakal ka tiasa ngarih kabagjaan dunya sinara akhiratna. Urangin parawi para paribol sami urang ngeureuh tabelami bahwa dina mingguanan sasihan mudah-mudahan urang gen paparinan ilmu maha subhanahu wa ta'ala kan mudah-mudahan kutambina ilmu urang teh sehingga jantung tambih ningkatan keimanan sin kayakinan urang kalau subhanahu wa ta'ala ngajantkan ningkatna dina kataatan urang kalau subhanahu wa ta'ala. Aturang pada waktu sami-sami urang nujung ngalak setelah kabitiar di mekasabna kami kasabna Allahumma subhanahu wa ta'ala boh pribadi urang boh caroge urang para putra urang mantu urang anu kasab dagangna anu buruhna dan inang lupa damalna nu dilemur ni panyabat mudah sebat kasabna papar kagampilan paparin kalancaran kesehatan kalau subhanahu wa ta'ala papari milisya nusir halam kebarokahan aturang sing tiasa ngalak sing tiasa kuranana nasurupkan eta rezeki dianggap bekal ibadah kalau subhanahu wa ta'ala. Warga orang anu ibu kaum muslimat anu kesenang kekandungan anu mudah-mudahan sanu ngandungna di mana ayana anu cakat matabehna belusuh atau ayada ibu dade hamidah ibu sinta ibu asih ibu rati ibu siti habibah ibu ani awi alawiyah nur sri rahayu ibu aisyobia mudah-mudahan dina sebat ngandungna aya dina pangarsa subhanahu wa ta'ala diraksa dijaga anu geus dikandungna dipasian kasehatan subhanahu wa ta'ala
disehatkeun anu ngadong sedih kandungna naukas ngelahirkeun mudah-mudahan pangagampilan paparin kalancaran sinarang kasalamatan salamat ibuna samat murang kalihna mudah-mudahan tamu murang kalihna dijantung misalnya sholatullah wa ta'ala antiasa ibadah ku subhanahu wa ta'ala tiasa kumal kebaramana jantan jalan mempat muslim muslimat sadayana atau anu ayana dan masih nuhoyong yang kali pasangan keturunan mudah-mudahan pasangan keturunan Allah Subhanahu wa ta'ala anu soleh sinu soliha atau terakhir kanggo nu pas mulai karomahatullah ngantun kena orang sadayana boh ibu ramang sadayana sepurang coroke orang istri orang para putra orang warga-warga orang tatangi orang guru-guru orang sirang kaum muslim muslimat mudah-mudahan aranjana sadayana utamina utamanya pantas ngakum ya tanah gong masjidna mudah-mudahan araja del kumur ayna rahmat subhanahu wa ta'ala ditampi amil badahna dia pun telah sebeda sana teras temeras kenyingna rahmat agbiroh ridho ti Allah subhanahu wa ta'ala papari nikmat kubur oke tindarkan kalau tina ayna adab kubur ala hadinya tuaknusah ala fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين mudah-mudahan doa nasi yang dijabal ke subhanahu wa ta'ala biasanya orang sami-sami ngalajakan hancang pangderesan masih daripada kawis benteh batan nyata sholat berjamah salajengna bismillahirrahmanirrahim wa ayastami'a sarang kedah kumpul imam sarang makmum teman-teman wa ayastami'a sarang kedah kempal imam sarang makmum pi masjidin di lebet masjid di masjid awasalah samyati diroin atau dina jarak 300 siku awasalah samyati diroin atau dina jarak 300 siku walayah ula sarang ula ayanu ngahalangan walayahula sarang ulanu ngahalangan bainahuma antara imam sarang makmum bainahuma antara imam sarang makmum naunaha hailun anu ngahalangan naunaha ilun anu ngahalangan yamna'u anu nyegah eta anu ngahalangan al istiroko kana ayena ngantuk nyambung nuran kana ngahubung gitu walaya tawapako sarang kedah akur wayat wa tawapako sarang kedah nyambung atau kedah akur itu kedah akur naon nademu sholataihima nademu sholataihima runtuyan sholatna itu imam sarang makmum ya tawapako sarang kedah akur naon nademu sholataihima runtuyan sholat imam sarang makmum walayat
takholafa wala yatakholafa sareng ulah nyulayaan ayeuna makmum ka imam ulah ngabedaan tanyulayaan makmum ka imam piha api sunatin pi sunatin tapahusi dina sunat anu pohara naon wal mukhalafatu nyulayaan piha dina eta ayeuna sunat wala wayan wiasarang kadangan niatan wayan wiasarang kangan niatan al iktida kana turut ma'at taharumi sarta takbiratu ihram matarumi sarata takdohrom bila jum'ah dina sholat jum'ah wa qoblal mutaba'ati sarang samemeh nuturken wa qoblal mutaba'ati sarang samemeh nuturken watul intidor sarang lamina nunggu sarang lamina nunggu atangan tosan pigoriha dina salianti sholat jum'ah pigoriana salianti sholat jum'ah wajibu sarang wajib alal imami ka imam wajibu sarang wajib alal imami ka imam wal mu'ah naon niatul imam mati niat jadi imam niatul imam mati niat jadi imam til jum'ati dina sholat jum'ah til jum'ati dina sholat jum'ah wal mu'adati sarang sholat fardu anu dibalikan deui wal mu'adati sarang sholat anu dibalikan deui watu sanu sarang sunat disunatkeun itu niat imam watu sanu sarang disunatkeun niat dari imam pi gharihima dina salianti sholat jum'ah sarang sholat mu'adah watu sanu sarang disunatkeun niat dari imam pi gharihima dina salianti sholat jum'ah sarang sholat anu mu'adah ini anu sholat yang dibalikan deui itu. Tos. Pariwa parpengasan sadayana ya urang masih dina ngaderes perkawis ayeuna tata cara sholat berjamaah gitu. Tata cara dina ngalaksanakeun sholat berjamaah. Tiba yunte nyata kewajiban kajalmi anu sholat kalawan sholat na berjamaah itu boh dina sholat jum'ah atanapi dina sanes jum'ah itu kaiji tekenying mayunan si makmum ka imam dina tempat cicingna itu sinareng dina takbiratul ihram tekening mayunan boh dina posisi tempat lena cicingna gitu atapi dina nalika takbiratul ihram gitu. Bahkan ngabatalkeun upami ayeuna nyarengan dina takbiratul ihram makruh ayeuna mukorona dina salianti takdurhom kecuali dina maos amin etama disunatkan sarang antois maos amina imam sinarang makmum itu nah.
Terus kedah nguninga kana pundah pinana imam itu kedah apal si makmum kana pundah pindahna si imam itu. Mari payun teh baku cara ningali ataku cara ningali kana sop karena sop jajaran payunan urang boh ningali kok kumuping karena suanten imam nguping karena suanten mau balik itu balik ya. Salah jengna wasali suana markatiluna ayastami'a kedah kumpul imam wal makmum imam sarang makmum teh kedah kempel pi masjidin di ayeuna masjid itu di imam sarang makmum teh kedah ayeuna kabuktosan aya atau kempel ayeuna duanana pi masjidin di ayeuna lebet ayeuna masjid itu. Opi salah samiati diroin atanapi dina jarak 300 siku atanapi dina jarak tirutos siku minimalna itu kalawan siku bangsa adami itu. Siku bangsa adami upami eta gambaran ayeuna berjamahna sanes di masjid itu di lapangan di ruangan terbuka tentunya di jarakna teh minimal 300 siku minimalna itu kalawan siku bangsa adami itu nyemil ke dinaon di lapangan tentunya imam mau ke sholat naon di lapangan saya di masjid maka si imam teh kedah dina jarak ayeuna 300 siku upami gambaran imamna teh imamna sorangan itu ayeuseur makanya pandangan di lapangan, imam di payun, imam di pengker, tebih ngah minimalna 300 siku jarak ti imam ka makmum teh. Si masuk adami, siku adami. Igan bidari adami, siku bangsa jalmi kitu. Bangsa siku teh sabara senti ya 50 senti. 50 senti setengah meter berarti dan 300 berarti 150 meter gitu. Imam ti imam ka makmum teh 150 meter itu. Pami imam di payung mau di ditu nyalira tah gitu. Pami seueur mah pan masih kena seueur mah da naon masih nyambung gitu. Ya wis naon. Pami tadi masjid mah pami masjid di ageung. Ageung masjid ya. Berkenan ayeuna Istiqlal nya. Ayeuna imam di payung masih mau di pengkor nyira. Tah eta biasa sanos ayeuna langkung 300 siku. Ayeuna di Bangkemaran di mana? Di masjid itu ya mah model narang gambaran di ruangan di naon ayat tapi di naon ayat lapangan itu di tempat terbuka gitu dan dengan kedah kumpul berarti kedah ayat kedah kumpul imam sarang makmum itu til masjid di jero masjid etama ente ayana dijarakan itu asalkan ulah anu ngahalangan we itu dijarakan mas enda di mengan saya nama naon caketnya saya nama naon caket di imam ka mau ka imam teh caket ya bina naon di imam di payun di pengpayun mau di pengkor di tu naon nggak mau mumnate itu tapi pemilih naon mah di ruang di lapangan mah minimalnya ayana jarak nate 200 siku. Tah tuh kasimpulanana dina ieu tingkah kayaan teh de kayaana 7 ayeuna tingkah. Ayeuna parwalo masjid di salasun tilu kayaan di masjid pirang-pirang tingkah di masjid tilu tianahu kalakuan imma ayakuna fil masjid hiji boka buktosan
makmum sareng imam. Tapi masjid di masjid bahwa bisa gambaran aina dua nana aya di masjid itu. Dua nana imam makmum di masjid. Awil imam fil masjid wal makmum kharijahu. Atanapi imam di masjid makmumna kharijahu di luar masjid itu. Biasa imamah naon di masjid makmum kharijahu di luar aina masjid asaula aing halangan. Abil aksi atau sawangsulna samulihna aina naon makmumah di luar imamah di luar makmum di lebat masjid amadakeunnya. Dan canaon lah nyam tanahna itu nya tanah teh naon ai imamah naon di luar masjid, luar masjid nya makmum naon di lebat bisa atanapi taeta naon tingkah anu di masjid itu. Ahlul ghari sarang tingkah nu sanes di masjid arbaatun opat ya nu kalakuan imma ayakuna fi padain boka buktosan imam sarang teh di sampalan di lapangan dua nana ejit opi binain awil pi binai awil imam pil tapi di naon ayeuna dina bangunan lain masjid ya, lain masjid bangunan di gedung ya. Awil imam pil pada pil padoi atau imamah di mana di enaknya di lapangan itu wa makmum fil bina di makmumah di bangunan-bangunan wabil aksi sarang sawangsulna ayna imam dina bangunan makmum di lapang lagi nanten di ayat dina sermusonib kesimpul hasilnya janten ayat lima gambaran tujuh gambaran itu nutilu nyata pami ayana di masjid bima yakuna kabukoh kabuktosan dua nana imam jeng makmum dua nana di masjid imam makmum di masjid ayat berjamaah atanapi awil imam pil masjid wala makmum kharijahu imamah di masjid makmum di luar luar masjid atanapi sawangsulna teh kumaha imamah di luar makmum di masjid maksudnya lain di pengker imam tetap di payun tetap naon posisina di payun imam teh itu nya ngan peda meureun luar masjid itu tetap di payun eta tilu gambaran upami ayeuna di masjid upami si sanes masjid opat gambaran gitu boh imam jeung makmum teh aya di ayeuna lahan terbuka aya di lapangan dua nana imam jeung makmum teh atanapi dua nana aya di lebet bangunan sanes masjid ya di bangunan bangun di naon di gedung itunya bangunan atanapi imam aya di lapang tuasina teh makmum di lebet bangunan atanapi ayeuna sawangsulna ayeuna imamah ayeuna di bangunan posisinya teh makmum ayeuna di lapangan ta posisi ayeuna naon dina terus imam sareng makmum kana kedah kempel di masjid atanapi dina jarak 300 siku minimalna upami gambaran ayeuna di lapangan kalawan sikuna siku bangsa adami bangsa anak Adam gitu urang gitu. Wa ya wala ya ula bainahuma qailun yamna'u istitraqa sareng ulah nu ngahalangan
antara imam sarang makmum anu ngahalangan anu matak mencegah kana istibrok kana ayeuna ngalangkung nya nyambung gitu nya nyambung secara naon secara adat biasa naon nya secara adat urang bisa enak naon nyampeurkeun ka imam gitu bisa urang nyampeur di anu ngahalangan anu ngahalangan imam kahalangan halangan anu naon matak tias ngahalangan kana naon mencegah kana tiasa naon ayeuna urang nyambung nyampeurkeun ka sa ka imam secara adat tak di layaran ke layar ke danan aya jalan ayeuna aya jalan di pang layar urang diperkun ka ditu nya di kadayana aya naon lolowong itu tak itu ya celah tuh nya ulah diparatkeun ka ditu layar mah eta ngahalangan istok teu tiasa naon pan nembus itu kan sara naon adat teh sana di pang naon layar teh ulah naon ulah ena engka desepkeun masih deh di dia imam atau bisa rawatnya bisa seperti itu. Dah bukakan di yang teras, bukakan pantona, mulai tutupkan, tutupkan apa ti? Tenawan taya lawang, di kalau dibukakan di pantona, pantona mau kenal di luarnya, nah teras, kalau dibukakan pantona teh terbukakan, lain lawan ditutupkan gitu, itu apa neta? Ngahalangan tutupkan mak itu ni, kalau dibuka itu. Anu paminaan di luar kedah dibuka pantona teh itu teh. Berarti kamari basa salat subuh mah hujan di bote melihat kana kumaha? Anak. Jangan dianggap asama sidang. Posisi teh. Oh, masih nakap posisi nata posisi na asama teh kumaha? Nya. Ya. Nya puasi ta puasi naon eta na pondokna teh nya paindahan naon asep ieu masjidnya da bi eta kitu puasi na eta puasi eta na aya kitu mah lah jeung da barek naon agen nyambungna ke da naon heula teh nya urang teh ieu nya ta posisi eta bangunan teh nya posisi bangunan eta teh mana di nya posisi bangunan aya di mana paindahan naon masjid di puasi na teh nya kitu itu oh gitu pami payuneun mah pae posisina aya di mun pangkeureun naon mah nya pangkeureun aya na masjid nya masjid urogen tiasa mah asa naon tadi terbukakeun naon pantona eta tiasa nya posisi bangunan anu aya payuneun masjid geus aya naon nya tingali posisi eta naonana bangunanana itu. Tapi non mayuran dina non ka imam dina non posisinya nah, posisi mayuran ka imam gitu pasti kesian non kenya tinggal hilawen nak enan non non atau lah payunan ting ayah pan bapanten terpaintingnya pang pengkarnya ta pengkaran tu pengkaran pai dar pengkaran pai imaran dengan pengkaran pai imaran dan nona si maum teh calik non ngajajar teh tu ulah payun ting kan non mayunan ka itu ngawinan enak karena paimaran gitulah gitu tinggalin non enak posisina itulah gitu gue non kedah di buka ke non nana si pantona pantona buka ke itu gitu. Pas badan tepang berhujan oh, itu nya ulah ulah di payun ting itu na ulah payun non nana ngajajar na tinggal ulah payun non mayunan paimaran itu nya tinggalin non jasa parameter eta nu naon pangker imam mah teh batu aya sasapeun itu teh ya itu atuh asapeun itu gitu posisina ta teh saya eta model teh kitu teh nya ada di bis bi alam yakun lawan awasabatin paisaka kas kuyen teu kabuktosan leupikeun eta si maum teh saumpama ena ngajlok anu naon anu ayeuna pohara awi nuju almutad atar lungsur anu naon biasa kitu diulah kabuktosan ayeuna si makmum itu pikeun makmum bade naon teh ngalangkung atau bade naon ngaliwat atau naon ka imam teh ulah kabuktosan ayeuna kudu non kudu ayeuna ngajlok gitu ngajlok
anu non anu pohara itu anu wae nyampeurkeun kuan ka hanya kahalangan teh kan geus ngayong non teh hoyong aya ka imam dugi ka imam teh kudu non kudu aya ngalangkah ngajak anu anu pohisah anu kacida gitu biasa na aya atana bade ngalangkung atana nyampeurkeun ka imam teh ku jalan non anu lungsur lungsur turun anu mu'tad nu biasa anu bak geus biasa gitu lima kabuktosan idakan aduhuma pisuthi kabuktosan saat tiantawisna sausna taimung teh di loteng tuh biankan lahu minasuti mayata dua muru ilaihi kabuktosan ping eta nawan teh aya napikeun eta sim teh di loteng aya perkara anu anu ayeuna tempat ngalangkung anu naon biasa itu nu adat gitu nya bisa pun masih di tingkat nya aya naon aya tangga itu aya tangga gitu nya jadi eta teh naon biasa na nyambung itu secara adat kolang seluruh kana unsur kama tangga upami naon mah hayang nyambung teh kedah ngajeleng tah eta teh biasa mah eta naon wasan wasabatu paisatun nyaeta ngajlok anu pohara itu maksudnya apa naya tangga itu setiap non ayana no di loteng dan tingkat masjid pas ayana non ayat tangga ayat tangga mau ayana tangga itu peyang tiasa dianggo non mah berjamah mah itu yang penting tangga itu setiap non ada ningkat tingali itu penting kan ada non ayana istiqrok gitu jadi kayak non kangon ngalangkung gitu ngalangkung gitu itu kita kan ada mabar ke loteng mah itu itu iya ada itu di pengker wae pengker mah misalkan ayeuna ieu mah biasa berjamaah di luar panjenengan di dina na kapung tetangga di itu punya ya yang murur teh yang no enak mulurna teh yang ngalangkungna ka imam teh nyampeur ka duga imam teh kedah naon kedah ngala turun anu naon anu secara mu'tad anu secara biasa itu di hoyong tiasa ngan nyampeur ka imam teh nya nyampeurkeun ka imam itu kedah naon ngalangsurang lungsur anu naon anu mu'tad anu geus tos biasa itu mah biasa najan anak di pengker tangan itu luar itu biasa. Teta ulah nu ngahalangan antara imam sing makmum anu ngahalangan mata nyegah gitu karena naon ayeuna wusulna gitu karena wusulna naon makmum ka imam gitu wa ya tawafangkon admu salati ma sarang kedah akur kedah sami itu runtuyan salat imam sareng makmum kedah sami runtuyan salat imam sareng makmum kedah ulah naon benten yaitu pros dina afal dohirna dina afal anon pada melanu dohir nu dohir nu katingali yaitu sanaos benten aina naon imam jeung makmum dina aina bilangan nya bilangan da kieu atuh aina naon imam nya dina bilangan naon bilang aina saubang rakaatna itu benten yaitu tapi sami non gerakan dohirna non sami lah di gerak pada melandirna non sami itu kenying te sami itu dasen kiai non te kenying pan aina madarat ngamakmum itu ka imam anu ngalaksanakeun salat sunat kusuk kan nya dat gerhana paneta mah teu akur naonana nyata aku runtuh yang sholat apa kusgerana manon dua kali non ruku nya dua kali non nggak ngadegan nyata gerhana kan dua kali non
Da kayak ngada kan. Da semua patia teh non surat ruku. Ngada gedei patia surat ruku di pan. Nya, pan teh aku ari no paku pan sarana sakai ruku kan. Tetapan benten nona runtina teu kenying. Ena urang surat non pardu ngamakmum ka imam anu ngalaksanakeun surat gerhana. Peta benten runtayanana kan. Pan gerhana panon dua kali ruku kan. Geus mau surat teh ruku. Teras ngada gedei mos biasa patia surat tas ruku deui kitu gerhana mah enten benten. Atanapi ngamakmum kanu ngalaksanakeun surat janajah. Ya kan benten kan ada kenangan-kenangan pada melanana itu benten gitu. Tah ari naon mah benten bilangan mah teh suwios kieu. Aina ari naon mah imam mah salat naon magrib tuh urang salat naon isya atanya pan benten naonana rokatna teh eta bisa da meskipun naon bisa basi naonana sami nonana adega atau runtu yang sholat na gitu sami itu atau salah satu benten nonana benten ayana dina niat tentunya mamu manaon ayana sunat naon duhur itu salat sunat duhur udang non ayana salat paru duhur gitunya tiasa etama biasa. Mun teh naon ya nuju ngalaksanakeun imam teh nuju ngalaksanakeun jami ngalaksanakeun ana sunat bada duhur sumping urang kitu nya terang teh ngamakmum men. Gitu. Biasa datang biasa teu ningal kitu. Wios nyaeta apa teu apal urang teh teu apal naon teu apal di salat sunat urang teh ngamakmum ka dinya itu. Tegena amma in wa isalla ka sunati duhri fasul iktida fihi fihi al maktubatun hal fajan anapun ana naon pami salat ka sunat duhur sah iktida fihi tuh sah sah turut ka eta naon ayeuna salat sunat duhur itu sah teu naon-naon kitu. Magri eta mah naon? Eta mah sami naonna runtuna sami tu. Jadi runtuyana teh nya lah gadeganana kitu sami eta mah naon eta nya mah benten. Tadi akan salat sunat kusub gerhana eta kan naon benten geus benten eta mah naonna gerakanana eta dua ruku dua kali ngadeg atau salat janajah pan benten. Jan mah naon takbir dua nana eta takbir naon takbir naon sadayana janajah mah kan ari ruhur kan gitu. Saat padu pantena kedaya ruku sujud itu janajah kan aya kan daya ruku tayna teh sujud itu di kedanaon kedah sami ayeuna runtuyan imam salat imam sareng makmum dina padamelan dohir padamelan anu naon nemrak kana itu tapi eta teh anu sah teh anu nagetan duhur sareng asar henteu nya bae saat nu saat sunat pan sok aya nya sok aya nya rata ujug naon ngamamu men kaeta naon teh kaeta aja pada eta jam eta ngeunjung ngalaksan ke salat sunat nya urang waktu duhur sareng asar panginten teh mana nya anu kapangjeungeun nya nya asar mah aya da atau aku bilang non asar te waharaja bidohir alitila pil apatil kolbiah karenaan dikecualikan enaku enak pada malam dohir nyeta benten dina pada malam bangsa hati nyeta niat tenawanan temadarat itu sapertos kana wal imam adhuhra wal maum al asra itu geus kaniatan imam salat duhur maum naon asar itu naon bae maum nomboran maum naon ngodohan mun nya ngodoh asar enggak maum itu yo sada eta mah sami noten wala ya takhalafa fi sunatin ta pausul al mukhalafa fiha ulah nyulayaan imam ka imam dina sunat itu anu pohara kacida nyulayanana gitu nu pohara kacida
Partos sujud tilawah, sujud sahwi ya. Imam teh ngawas ayat aina anu aya ayat til ayat sajdah eta. Pasana aina dina surat non Iqra kan terakhir wasjud waqtarib. Nah, imam teh sujud dan senang tilawah itu. Makmum naon cicing. Henteu nuturkeun. Tah teh kitu tuturkeun. Tuturkeun. Ye kana kedah apa? Lah. Lah turut nuturkeun. Henteu teh berarti teh nyulayaan ka imam anu pohara nyulanana. Bisa di naon batal pengen ka paminaon teh kitu urang niatan parokoh. Dikeda naon tuturkeun wasjud wa qtarib jungkal imam teh sujud ulah imam teh sujud can ruku tapi ngeut apa mah kitu kan pa eta ayat sajda eta teh ayat sajda eta teh nya ya sajda jeung mah bisi aya panai mungkin imam teh nah sujud can ruku padahal imam mah sujud tilawah eta teh sujud tilawah ke naon cengkat deui cengkatna mah naon ruku gitu tah imam sujud tilawah tuturkeun ku makmum teh tuturkeun kan kesimpulanna mah imam nya kada naon kada sajah kan mendingan nya kada ulingan gitu ningan da langkinya bayun mah simkuring ke naon nya lakinya bayun mah naon kadang semasok nang simkuring payum nanya di naon teh ngawas surat naon Iqra eta Iqra sok naon payun lantaran jadi naon kacau jeung teu dieun nanti kacau nya sok nah imam jeung sujud kadang di naon di tasbihan subhanallah padahal nah sujud tilawah itu karena anu teh puninga para sujud tilawah teh langkir nya ada gitu da bisi naon nu aya mun surat Iqra sana ana al-alaq nah ayat terakhir wasjud waqtarib ta imam teh naon sujud tilawah nya mun kada nyalira pan mun bisi naon pan itu bisi tuhun ngalan ah tapi sujud sahwi sujud sahwi sujud sahwi itu nya mah teh naon ilap nya sujud sahwi tuturkeun urang nu ngiring wen sos urang teu naon teu tuturkeun ngiring sujud sahwi kitu sahwi mohon pinaon ayeuna imam ngalaksanakeun sujud sahwi imam mun kada naon nuturkeun anu masbok sami masoke naon nuturkeun sujud sahwi kitu atawa naon tasawud awal imam tasawud awal mau henteu kitu imam tasawud awal ya imam kana naon cengkat dengan tasawud awal tanta nulaya anu pohara gitu dina sunat pan sucawi sunat nya sujud tilawah sunat tapi sunat anu naena upami nulayaan eta teh kacida nona pohara nulayaanna janten gitu teu kenging lain kada nuturkeun wes tuturkeun imam sucawi sucawi eta nya imam tasawud awal tasawud awal ku benten nulayaan nu naon teu ayeuna pohara henteu na ke kacida nyulanana kitu. Pertanana calik istirahat, calik istirahat nya naon? Nya paros ana tos naon? Tos bade cengkat ka mana? Cengkat tina sujud eta nya calik istirahat. Istirahat kitu. Takunut tasbih itu. Maksudna ana takunut atawa teu naon? Teh kedah akur kedah sami ulah nyalayan dina sunat nu poh nu diitung naon pohara nyulanana kacida pun oge aena kedah nganiatan kana turut nganiatan kana aena ngamakmum dina sareng tapi rom dina jumah gitu kedah nganiatan iktida niat jantan makmum gitu bari sareng dina nalika takbiratul ihram dina salat jumah. Nah saat Jum'ah mah urang ngeta mum tenan kedah bareng sareng takbiratul ihram Allahu akbar nganiatan urang ngamakmum imam ngatan jantan imam itu nah dina saat ayeuna Jum'ah itu ini saat Jum'ah mah niat jantan mum teh kedah disarengkeun sinareng ayeuna urang takbiratul ihram wa qabla mutaba'ati wa tul intidar fi ghoriha sareng samemeh ana mutaba'ah sata canuturkeun itu turut
Atanapi sata canunggu ngantos sanulami dina sanes salat Jumat itu. Jadi tiasa dina non salat nusanes mah. Ena niat jadi makmum itu sata can urang mutabaah ya. Sata can urang mutabate. Tos urang mau sakte rom itu nya. Imam ta can non ya ta can ruku itu. Nemenon beres non patihah itu. Urang nemengan niatan ngamakmum tak gitu. Betasan non, tasan mutabaah karena non ruku itu. Urang imam teh nuju mas patiah kene, tehnya harus beres matiah. Urang tan nemengan niatan ngamakmum tak itu. Di satu acan nuturkan mutabaah kene. Atanapi satu acan lamina intidor. Tasan ayana minang lamingan tosan di nasan nyana santi Jumat itu. Ya imam teh ya ayana pamigeus lami no ngantosan mah nya lami ngantosanana eta samadalkeun ayeuna imam teh ngaos naon ngaosna surat teh panjang tos maos Fatihah dara teh imam teh ngaos naon surat nu panjang teh panjang surat surat teh ngaos surat naon surat ayeuna naon surat Al-Baqarah teh nya Surat Nuhan Yasin, Waqi'ah, Tata Barok, lamiran panjang, geus beres. Lah, urang can niatan makmum jeung eta, itu kayak gitu. Di sateacan ngantosan anu lami gitu. Ari naon ada nembe naon nanya beres surat urang da pondok urang mahnya ukuran urang mau surat pondok naon paling atak kasur urang alam taro urang paronok eta. Imam ngantoskeun surat panjang makmum ge nya ngantosan urang ngantami imam teh nu lawan dia sparsi dia imam teh ana mos kan biasanya eta ngawas surat teh kang ngadang imam kumaha bade ngalamun atanapi bade itu ataken kieu ataken kanggo urang mah ukuran urang da kedah ngaon nya ari kang makmum mah ngupingkeun ngupingkeun kana osan imam urang beres Fatihah mau maca surat keneh ngupingkeun gitu ngan bilih naon jantan imam mau ngalamun urang atak nu pondok gitu atak jadi imam mah kenaon kada di pondokeun jantan imam mah gitu pondok gitu. Ukuran pondok ana ulah naon panjang-panjang teuing gitu bilih naon ya pan henteu sami naon teh ukuran makmum teh anu kapriogian naon bisa anu naon teu damang kan pan ka mau pan naon anu aya hal kapriogian deui tamatak naon pondok ieu milan bilih ieu janten dina niat ngamakmum itu upamina Jumat eta mah kedah sareng waktos ngucapkeun takbiratul ihram nganiatan makmum teh paminaon dina saen teh Jumat mah mangga teh nya tos beres Fatihah nah urang teh naon ye tacana ruku teh nya nemengatan janten makmum tak kitu ati sate acan ngantosan ulami kitu kan gitu ai kitu mah geus ngantosan ulami eta mah teu naon teu kenying. Sarang wajib ka imam niat ijimam dina Jumat tah wajib ka imam nganiatan janten imam dina waktos naon Jumat niatan imam sami sarang dina salat muadah salat muadah salat nu diwangsulan deui gitu. Ya yeah. Salat nu diwangsulan deui teh mah salat fardu nu diwangsulan deui gitu. Atapi nu salat sunat urang teh tos naon salat fardu salat duhur urang teh tapi mun parid urang teh kurang teh urang teh asa naon asa hoyong berjamaah hoyong kabita berjamaah urang teh alamna dibalikkan deui engke mah salat teh aya naon batur mah tamu ada tah tos urang jadi imam urang teh maka eta wajib nganiatan janten imam gitu terus eta atos imam ada teh wangsulan di salat dibalikkan deui gitu mah ada eta namina urang teh tos salat naon ye tos salat duhur nyalira urang teh nya ngantosan ah mana ya batur rek balikan dia sholat teh dah kan kabita non ganjaran berjamaah sholat aya non ya batur deh kalau ke masjid sok dajakan sholat kurang teh berjamaah urang jatan imam ne tah eta non baru lesen depan urang teh itu urang maka wajib non kedangan ya tan jantan imam gitu nggak tahu data teh itu
Jarang. Waktu sanu pikir serang sunatkan dina salianti itu cuma serang muadah sunat itu. Nah sen sunat niat ganti imam. Nah, nah enak salianti ayena saat nawan sholat ayena Jumat sarang anu ada itu di sunat atau sunat yang tinggi itu. Mohon. Teta ayena non ayena tiantawis. Ayeuna katangtosan satena cara berjamaah gitu. Berjamaah teh kacida naon ayeuna ageung padilahna gitu kantun naon hiji padamelna anu nya ringan ringan dipidamelna teh nya tapi ageung naonana padilahna itu abuat nagodana tam ada kumanaon al ujroh bikadul masaqot gitu. Nusana na ageng nonana kogodana ageng nona padilahna gitu. Mudah-mudahan orang pasian kira Allah orang tiasa ngalaksanakeun ayeuna sholat kalan berjamaah. Apun kasih nak perkenasim kuri kata perwasanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka